Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana? Wilujeng patepang deui sareng Bulina di video pengajaran basa Sunda kelas hiji. Sing sanaos hidup di bumi sewang-sewangan, hidup sadayana kedah ngajaga kesehatan. Sareng mugia urang sadayana salawasna aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Hidup kelas hiji anu dipikannya aku ibu, dinten ayeuna urang sasarengan diajar pengajaran 5-nya ngeunaan pangalaman. Tujuan pengajaran danget ayeuna nyaeta anu kahiji hidup tiasa maca sareng ngaregepkeun pedaran ngeunaan pangalaman. Anu kadua ngajawab pancen dumasar kana eusi bacaan. Anu katilu nyaritakeun pangalaman anu dilakukeun dumasar kana gambar. Anu kaopat ngalengkepan kalimah dumasar kana carita atanapi eusi bacaan. Anu kalima miwanoh sareng ngagunakeun kecap pananya saha jeung naon. Anu kagenep nyusun kecap-kecap jadi kalimah anu marnah. Hayu barudak urang kawitannya. Ayeuna ibu bade maca ieu pedaran aya dina kaca 66. Pek regepkeun ku hidupnya. Judulna Nganjang ka Nini. Dinten Minggu Neni nganjang ka bumi ninina. Pernahna di lembur Cidahu. Ninina Neni kagungan kebon. Lumayan rada lega. Di kebon seueur tangkal bubuahan. Aya tangkal jambu, tangkal rambutan, tangkal nangka, buahna leubet pisan. Neni diajak ngalah rambutan. Rambutan nu arasak dina tangkal rasana amis. Bumbuahan nu tos diala dicanak ku Neni oleh-oleh kanggo ibuna. Tah barudak kumaha tos terang hartosna? Ku ibu dihartoskeun ya ka bahasa Indonesia. Tegepkeun ya, dengarkan baik-baik. Berkunjung ke rumah nenek. Hari Minggu, Neni berkunjung ke rumah neneknya. Tepatnya di desa Cidahu. Neneknya Neni mempunyai kebun, lumayan agak luas. Di kebun banyak pohon buah-buahan. Ada pohon jambu, pohon rambutan, pohon nangka. Buahnya sangat lebat. Neni diajak mengambil rambutan. Rambutan yang masak di pohon rasanya manis. Buah-buahan yang sudah diambil dibawa oleh Neni sebagai oleh-oleh untuk ibunya. Tabarudak ayeuna prak jawab pananya ieu nya. Anu kahiji, Neni nganjang ka ninina dinten naon? Anu kadua, lembur ninina Neni di mananya? Anu katilu, tangkal buah nu aya di kebon Nini nyaeta naon wae cik? Anu kaopat, tangkal nu nuju buahan teh tangkal naonnya? Anu kalima, rambutan nu asak dina tangkal rasana kumaha nya? Tah, mangga ku hidep diseratnya dina buku paket. Nah barudak ayeuna ibu bade maca carita pangalaman. Ragepkeun ku hidep, tuluy turutan macananya. Silakan dengarkan baik-baik lalu ikuti membacanya ya. Danu jeung Deni ulin ka laut. Maranehna arulin di sisi basisir. Danu resep nyoo keusik. Deni mah resep ngojay di sisi laut. Neni boga sapeda anyar. Neni diajar sapeda sorangan. Sanajan Neni mindeng labuh, Neni terus diajar nepi ka bisa. Barudak kumaha tiasa? Tah ayeuna tinggal gambar nu ieu nya. Basa pre sakola Danu jeung babaturanana arulin di taman kota. Caritakeun anu dilakukeun ku Danu jeung babaturanana dumasar kana gambarnya. Barudak urang maca deui yuk.
Prak baca lalaunan carita nu aya dina kaca 68. Judulna Kakebon Binatang. Poe Minggu, Rina jeung Adam ulin jeung bapana ka kebon binatang. Sadatangna ke kebon binatang, bapa ngantri di tempat meuli karcis. Antrianna panjang pisan. Sanggeus asup ka kebon binatang, Rina jeung Adam nempo sasatoan. Gajah nuker ngulang-ngulang tulalena, maung nuker depa di juru, sato galak ayana di jero kandang. Aya oge sato nu dikencarkeun di lapang, anu sakurilingna di pager jangkung. Aya gajah, aya zebra, aya uncal, kasuari oge aya. Rina jeung Adam dipotret, dihareupeun kandang sasatoan. Rina jeung Adam suka bunga. Tah barudak, ayeuna prak lengkepan kalimah dumasar kana carita nu tadinya. Anu kahiji, Rina jeung Adam ulin ka titik-titik. Nu kadua, ulinna diajak ku sahanya. Anu katilu, bapak ngantri di mananya. Anu kaopat, gajah ngulang-ngulang naonananya. Anu kalima, maung keur titik-titik di juru. Naonnya? Anu kagenep, sato galak ayana di jero titik-titik. Anu katujuh, aya sato anu dikencarkeun di titik-titik. Di mananya? Teras Rina jeung Adam titik-titik ku bapana. Naonnya? Anu salajengna dipotretna di titik-titik kandang. Teras anu terakhir, Rina jeung Adam suka titik-titik. Nah, sok kuhidep eusiannya. Aya di kaca 70. Nah barudak, ayeuna urang miwanoh sareng ngagunakeun kecap pananya saha jeung naon. Kecap saha digunakeun kanggo naroskeun jalmi atau untuk menanyakan orang. Ayeuna prak baca nyawara, perhatikeun lentongnanya. Rina jeung Adam ulin ka kebon binatang. Saha anu ulin ka kebon binatang? Contoh nu kaduanya, Rina jeung Adam diajak ulin ku bapana. Saha nu ngajak ulin Adam jeung Rina? Kumaha tiasa? Hiji deui nya contona. Neni ulin ka laut. Saha anu ulin ka laut? Siapa yang bermain ke laut? Jawabannya apa ya? Iya betul, jawabannya Neni. Ayeuna urang diajar ngagunakeun kecap naon. Kecap naon digunakeun kanggo naroskeun benda atanapi salian ti jalmi. Misalna naroskeun sasatoan atanapi tutuwuhan, yaitu binatang atau tumbuh-tumbuhan. Kupingkeun contonanya, prak baca nyawara, perhatikeun lentongna. Nu kahiji, Rina jeung Adam nempo sasatoan. Kumaha narosna? Naon anu ditempo ku Rina jeung Adam? Nah, aya nu kadua. Gajah ngulang-ngulang tulalena. Kumaha narosna? Naon anu ngulang-ngulang tulalena? Pasti jawabanna gajah. Hiji deui nya contona, maung keur depa di juru. Kumaha narosna? Naon anu keur depa di juru? Kumaha barudak? Tiasanya, tah ayeuna urang ngalarapkeun kecap pananya.
Pek ku hidep tangtukeun kecap pananya nu merenah. Ngagunakeun naon atanapi saha. Nu kahiji, titik-titik nu piknik ka laut. Nu kadua, titik-titik anu dibawa lamun piknik. Nu katilu, titik-titik wae nu datang ka imah Nini. Nu kaopat, titik-titik anu sok dilakukeun waktu piknik ka laut. Anu kalima, titik-titik anu ngajakan piknik ka laut. Anu kagenep, titik-titik anu dipikaresep ku Danu. Anu katujuh, titik-titik anu ngilu piknik jeung Danu. Anu kadalapan, titik-titik anu kudu dipake lamun ngojay. Anu kasalapan, titik-titik wae sato nu aya di kebon binatang. Anu kasapuluh, titik-titik anu sok ngurus sasatoan di kebon binatang. Kumaha tiasa? Kelas 1 memang palalinter. Sip. Barudak masih emut teu cara nyusun kecap jadi kalimah nu merenah. Waktu stipayun tos diajarkeun ya ku ibu. Ayeuna urang ulang deui nya. Tinggal contonanya. Buku Bapak ngagaleuh. Kumaha disusunna? Pinter. Janten kalimahna Bapak ngagaleuh buku. Ayeuna contoh nu kaduanya. Nganjang Neni ka Ninina. Kumaha cik pami disusun jadi kalimah nu merenahna? Pinter. Neni nganjang ka Ninina. Sip. Kumaha tiasa? Tah ayeuna mangga ku hidep kerjakeun pancen nu aya dina kaca 77 sareng kaca 78. Barudak alhamdulillah pangajaran basa Sunda dina materi pangalaman parantos rengse. Mugia hidup sadayana ngalartosnya. Pesan ibu, tetap semangat, berseka supados tetap sehat, sareng ngadua supados urang tiasa kempel deui, tepang deui dina pangajaran salajengna. Hatur nuhun ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.